Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Alhamdulillah abah dina wengi ieu sareng Kang Kevin masih tiasa nyarengan kanca kanggo ngalajengkeun dongeng anu maneh hanca tangtosna ge anu katunda dina wengi kamari kanca. Mangga ahnya urang lajengkeun kanca. Kumwae kasadayana kanca-kanca abah, wargi-wargi abah sanusantara sadunya. Mangga nyangakeun kanca si Buntung jago tutugan, yasana Bapak S. Sukandar. Mari teh kanca parantos dugika. Ya, Andi. Ulah waka ngarasa bunga dulu. Aing can rumah saeleh. Cadu mungkuk aram dempak dulu. Aing kudu setelah bongkokan ku Patarsia. Bahrowi nyorowok bari parosot we ngudar pecutna anu dibeulitkeun dina cangkengna. Jeder, jeder, jeder. Pecut kulit munding teh diulinkeun bari disadakeun mata katorekan. Duit kadinya nya kanca. Mangga urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana Andi ngagebeg oge barang mirengeh Bahrowi ngulinkeun pecutna sarta nu sorana ting jeleder matak peupeus kekendangan. Sakedet netra kumanehna geus bisa digambarkeun naon-naon nu bakal tumiba kana dirina. Mangka-mangka manehna teu boga pakarang naon-naon iwati siku-sikuna anu geus jelas moal bisa nandingan pecut oge leungeun buntungna nu kumanehna diandalkeun. Sakali ieu mah tangtu moal ngahasilkeun daya naon-naon. Der, der, der. Pecut disada deui bari terus ngubeng. Tungtungna kawasna bae diteuneunan logam anu mencos seukeut. Terus nyuruntul teu beda we ti hulu oray nu rek macok. Satekah pola ani luluncatan pikeun nyingkahan tungtung pecut. Tapi usahana teu mawa hasil anu matak nyugemakeun. Pikeun nyalametkeun beungeut manehna. Manehna ngan ukur bisa nakisan ku dua leungeunna. Jadi teu heran lamun leungeun Andi duanana geus raca sarta baloboran pinuh ku getih. Rajeun sakalian pecut teh beunang ditewak. Tapi lain deui leueurna. Wantukna manehna kapaksa we kudu ngejat lantaran dampa leungeunna kabeunangan ku seseukeut nu aya di tungtung pecut. Ayo gara budi Andi. Gara sambat inung bapak. Deuleu tuh panto naraka geus dibuka. Bahrowi nyorowok bari ngagak-gak. Andi teu nembalan. Manehna mah jongjon we cung cacing tet bari nakisan tungtung pecut nu ulah elol. Teu beda we ti hulu oray. Manehna geus nekadkeun maneh. Leuwih hade binasa sakaligus jeung tinimbang disiksa heula. Ieu sababna nu batak manehna satekah polah terus we ngalawan. Lantaran lamun teu kitu tangtu pecut teh bakal meulit kana awakna. Nu balukarna manehna bakal beunang hirup-hirup ku nu jadi musuhna. Sabot kaayaan keur kitu seot
ti luhur aya nu nyirorot. Si Horeng si Ruyuk langsung ngagapruk ka Bahrowi. Tapi Ardasim jeung Sudinta anu neuleuh galagat bakal teu beres. Ngagentak manehna muru bari ting Hariuk nyabetkeun bedogna. Si Ruyuk kapaksa we ngajaul mumbul. Tapi Bahrowi teh cileureun. Tungtung pecut teh kalah ka disamber. Nu balukarna si Ruyuk ngagelik nahan ka nyeri. Waktu si Ruyuk rek ngajaul, tungtung pecut datang nyamber sukuna. Atuh si Ruyuk kabelit anu saterusna dibantingkeun. Awakna ngoleang rag-rag kana gawir anu pernahna teu jauh ti dinya. Nu kacida lungkawingna leplas we. Si Ruyuk teu tembong deui. Kanca dangu Andi lamun can ngarasa ripuh mah ieu teh mangrupa kasempetan oge pikeun males narajang ka Bahrowi. Tapi nyaeta atuh kaayaan badana geus sakitu nahnayna balas cungcat-cingcat pikeun nyalametkeun dirina. Oge raheut-raheutna nu dina dua leungeunna lain deui mangaruhanana. Lumatak barang pecut disamberkeun deui teh Andi geus teu bisa pisan akis. Antukna badana kabelit terus dicentok. Kebut teh badana nangkuban. Terus ditarik ngan untungna teh Andi masih kena eling. Dengan dua nana ditungkupkeun kana beungeutna. Mun teu kitu mah piraku we. Beungeutna teu daradas kagusruk dina taneuh garing. Oh iya sia. Keblok. Ayo Sudinta, Arasim, ulah diarantep. Siksa kadinya. Bahrowi marentah kaduaan. Kanca dangu sanyana mah bos Ardasim, bos Sudinta ngarasa teu tega. Lantaran kumaranehanana geus kanyahoan. Kumaha kaayaan hate Andi anu sabenerna. Leuwih-leuwih Ardasim anu geus ngarasa kahutangan budi. Tapi lantaran ngarsasieun ku Bahrowi, kapaksa we manehna nurut. Andi kuduaan diluluh, ditajongan, sarta dijejekan. Nu antukna Andi geus teu beda we saperti geus taya nyawaan. Badana letek, leuleus, jaba boborot pinuh ku getih. Bawa kasih si gawir. Supaya gampil ngagurubakeun bangkena. Bahrowi marentah deui, atur geyang we. Andi dipayang kuduaan. Sok digolerkeun si gawir. Sedeng Bahrowi geus ngajega. Leungeunna nyekel bedog pikeun nyampurnakeun nyawana Andi anu cenah ge rek dikirimkeun ka neraka. Hiu, Bedog dihembatkeun. aduh. Bahrowi ngadadak ngagero. Manehna ngijat sababaraha lengkah, heg luak liuk. Lantaran karasa aya nu ngabeletuk kana pigeulangna. Sanajan nyerina teu sabaraha, tapi cukup manehna ngarasa reuwas oge. Ngadadak keras manehna inget kana pangalamanana waktu rek ngahanca kisah Hudi anu harita keur dihadang ku Andi. Kapan harita teh aya nu ngabelesat tapi teu tembong jerimna. Nyaho-nyaho manehna ti jengkang we meceleng boa-boa ieu oge. Mikir kadinya, rei. Ngadadak bulu pundukna ting sariak ngawid-wid. Lantaran ku manehna geus ka judi. Lamun harita teh dedemit pasti manusia nu tingkat pangabisana leuwih luhur batan manehanana. Inget kadinya rek mateni Andi teh jadi ruyang reying. Geus tangtu manehna teh ayeuna eukeur nyerangkeun. Dicicirenkeun ku nenggorkeun batu-batu kana pigeulangna. Purbakeun we euy kana gawir tah. Bahrowi akhirna marentah kaduaan supaya Andi digurubakeun ka handap. Maksud rek mateni kapaksa we dibolaekeun. Teu nunggu parentah nu ngadua kalian. Gurubag we Andi digulingkeun anu saterusna gugulitikan ka handap. Sedengkeun Bahrowi teu anta parah deui. Belang-bang we lumpat. Ardasim jeung Sudinta rikat ngabalecet naluturkeun. Bari hate mah kacidah kagetna. Nah naon nu jadi sababna? Pangna maksud Bahrowi ngadadak robah.
Kanca dangu sadayana sanajan terus ngagulitik nepi ka ngagjeretna kana dasar jurang. Andi teh ari ingetanana nama teleungit dalah keur waktu disiksa nepi ka direreyang nage dibawa ka sisi gawir lantaran rek dipateni ku Bahrawi. Manehna teh masih kana inget ngan awahing kuges kacidaripuhna we nu matak manehanana taya dayana lir upama nuges dicabut nyawa. Ku kituna waktu aya batu nu agaletuk kana pigelang leungeun Bahrawi manehna nyahoeun malah ragragna batu ge gigireun sirahna pisan. Ku kituna geus teh we yen aya jalma nu andon suka bebela ka manehanana. Gede sangkaanana mah ka pamardaka tapi gancang deui dibantah ku hatena. Damun pamardaka mah moal make baludag baledog heula tangtu jol-jol ngagapruk we langsung narajang ka Bahrawi. Lain deui Andi ngarasa kagetna panulung nu diarap-arap teh bet teu jol keneh datang. Tapi naha Bahrawi ujug-ujug ngarobah niatna. Manehna kalah ka digurubageun kana jurang. Memang mun ngingetkeun kana kasangsaraanana jeung tinimbang di kieu-kieu mah leuwih hade dipateni we sakalian moal-moal make kudu ngarasa kasangsaraan anu sakieu hebatna. Tapi ras inget yen manehna tacan bisa ngalaksanakeun maksudna. Manehna memang perlu hirup lain keur kapentingan dirina pribadi tapi samata-mata ngan pikeun keperluan males kanyeri ka jalma anu geus ngabinasa bapana. Kaitung kacida matak ngaherankeunana. Andi teh sakitu badana disiksa, dijejekan sarta diluluh. Malah nepi ka digurubageunana kana gawir. Nepi ka ngagejeretna kana dasar jurang. Manehna teh saeutik oge teu pisan ngahargung atawa sasambat menta ampun. Lantaran pamikirna kanyeri teh moal leungit ku humarurung. Panyiksa musuh moal bisa eureun ku sasambat. Anu mantak leuwih hade cicing we. Kanyeri kapeurih sarta kasangsaraan teh sabisa-bisa diteureuy ku hatena. Hanas kudu nemahan pati teu nanaon. Ari memangna geus nepi kana pastina mah. Lantaran kabeh manusia oge bakal paeh. Boga angkeuhan kieu teh memang geus jadi watek sarta adat tabeat ti bubudak. Anu salawasna sok ngarasa era lamun seug nembrakeun kalemahanana. Keur mah kapan keur naleutik keneh teh manehna kaasup hiji budak nu kacida lengerna. Mun gelut salilana mung eleh sanajan jeung saluhureun. Oge sanajan sidik manehna katitih. Sok upamana bari ripuh terus-terusan bae ge manehna ngalawan we dibelaan ceurik. Nu antukna lawana teh jadi ngarasa keheul sarta bosenan oge. Nu antukna mah heg we ngelehan maneh. Ayeuna sanggeus manehna aya di dasar jurang. Sanajan bari awakna karasa pasiksak, manehna maksakeun maneh ugal-ugil rek hudang. Untungna teh ragragna henteu langsung ngagejeret lantaran awakna kacandet ku rerembetan anu jaradi dina beungeut gawir. Sabot manehna keur kusah kose, gorobas. Di luhur sada aya nu keur saseleket. Andi ngahep-hep ngadedengekeun. Dua rupa sangkaanana. Nah nu rek ngadonulungan atawa memangna Bahrawi nu ngarasa panasaraneun keneh. Memang manehna teu nyahoeun yen Bahrawi mah tadi oge ting balecet lalumpatan jeung batur-baturna. Kang.
Akang. Di luhur kadenge nu gegerowan. Nasor awewe. Gegerowan ka aing gitu. Andi ngagerentes di jero hatena. Kang. Kang Andi. Kadenge deui nu ngagerowan teh ayeuna mah nyebut-nyebut ngaran manehanana. Ai. Sidik geuneuh ngagerowan aing. Nasaha cenah. Andi ngagerentes deui. Tapi manehna can wani nembalan. Tetep we ngehep-hep. Korobas deui. Sorana ngadeukeutan, pletok. Sada regang-regang dipotongkeun. Andi nu harita geus diuk, tanggah kaluhur. Bari panonna manco kalebah datangna sora. Breh kabireungeuh. Rungkun saliara oyag. Surungkuy. Pecenghul we. Nu boga jirimna tembong. Andi mani molohok. Panonna teu sirikna dipolototkeun. Hayangeun leuwih sidik. Bisi tetenjoanana salah. Piraku teu mata kaget atuh. Lantaran nu tembong teh memang nu teu disangka-sangka ti tadina. Jungkarangna bener awewe. Nu tayalian ti Nyi Tarsiah. Anu jeung manehna teh kungsi pasendatan alatan manuk jalak tea. Ret Nyi Tarsiah kahandap. Kabireungeuh Andi keur diuk. Manehna ngarandeg bari panonna mah mencrong teu ngiceup-ngiceup. Sararet oge geus bisa dititenan yen Andi teh kacida ripuhna. Dua leungeunna ebreh lamokot ku getih geus puguh. Papakayanana mah mani rarangsak. Balas ti kakarai tadi waktu manehna ngagulit ti kahandap. Na geuning kalah kadiuk Andi. Nyi Tarsiah nanya bari ngateyep nyampeurkeun. Andi ukur ngaluarkeun sora tina irung. Kalius manehna miceun beungeut. Nambet jadi pego geuning. Direlat. Jong. Nyi Tarsiah kahareupeun Andi. Hari nyarita teh. Andi maksakeun nembal. Buriak ngadelek kanu keur ngajega. Atuh da lain nembalan. Ieu mah kalaka ngadengus kaos munding. Nyi Tarsiah ngahualkeun. Gog manehna cingogo nyang hareup panu keur diuk. Ka dieu teh rek ngadon nyarekan. Andi ngareret. Rada hariwang oge. Bisi aya karepna nu teu hade. Mangka-mangka manehna teh sasat keur teu walakaya. Mikirkeun ka nyeri oge. Mun dirasa mah geus kumaha boa. Bororaah make hayang nyarita. Kumaha? Kadohong teh diantep we tadi teh. Cenah dihakan ku bedogna Bahrowi. Nyi Tarsiah kutuk gendeng bari ngadilak. Ai. Andi nyaritana teu diteruskeun. Tapi jelas riuk beungeutna ngebrehkeun kakaget anu pohara. Aya naon Andi? Nyi Tarsiah neuteup. Nuhun Nyai. Tos kersan hulungan Kakang Andi. Andi nyaritana ngageuri. Ku ngadenge caritaan Nyi Tarsiah kitu ge geus cop we yen nu tadi nenggor ka Bahrowi teh tangtu manehanana. Naon mage jeung ngabasakeun ngaakangkeun. Nah di dieu teh adina kitu. Nyi Tarsiah teu geus naker nyaritana teh. Dilak, panonna ngadilak. Geuning tadi basa ngagerowan nyebut-nyebut Kang Andi. Andi ngareret atuh serak dua pasang panon diadu panenjo. Nu saurang borolok semu-semu buringas. Nu saurang deui ngeuyeuteup semu-semu ceuleuyeut. Puguh bari ngararasakeun ka nyeri. Nah atuh ari kadenge mah lain nemalan.
Nyi Tarsiah kalah nggak boleh. Nadana tetep tereges kasar. Andi teu nemalan, kalah kaluk we. Manehna tungkul. Bari hate kacida ngarasa teu ngartina ku polahna ieu Nyi Mojang. Naon sababna? Pangna make nulungan. Tadi waktu gegerowan kadenge ebreh geterna sora bangun anu ngadung kahariwang. Nyangkaruk dieusi ka Nyaah. Tapi nah ari ayeuna sanggeus adu hareupan. Ucap-ucapanna teh mana kasar-kasar teuing. Asa teu pantes naker. Ngaran-ngaran awewe mah kitu peta. Sentak-sentak, sengar-sengor. Patoja iya jeung sifat-sifatna salaku wanita. Teu geuning bet ngabedeb. Piraku ari ngadanak pego deui mah. Nyi Tarsiah nyarita deui lantaran katempona Andi kalah Kang Haluk. Sanes pego Nyai. Teu jeung nyebut Nyai deui. Kaos kabolon weh. Nyi Tarsiah gancang nempas megat kalimah. Panonna tetep buringas seukeut metak paur. Taeun ceu. Naon? Nadi dia teh gableg adi nu kitu patut. Gagabah. Make nyebut teh sagala. Hah. Teh gableg teh cedoan hi. Nyi Tarsiah nempas deui. Panonna kalah beuki molotot ngebrehkeun ka ceuceubna. Nah, kedah nyebat kumaha atuh. Piraku ari kedah nyebat manini mah. Andi maksakeun maneh ngarenyu. Kumaha? Ngahina kami nyebut nini? Hah, tayuh teuing ka bun. Nyi Tarsiah teu kebat nyaritana. Ngarasa teu tegaeun meureun. Tapi ari leungeunna mah geus teu bisa ditahan deui. Dampalna ngagampleng kana pipi. Nepi ka Andi ngagebru nyangeyeng. Berimpal. Buh, kue nyuuh teu cengkat deui. Hah, sia puas. Bohongan we ngomong teh. Tara jeung adeuh. Nyi Tarsiah bari ngaragamang ngahudangkeun Andi sina diuk deui. Kanca dangu Andi jadi beuki ngarasa bingung. Nah kumaha kahayangna ieu awewe. Disebut kitu embung. Disebut kieu nolak. Malah nepi ka nyabok sagala. Caritaanana tetep kasar. Mata krungseb kana hate. Tapi waktu ngahudangkeun karasa ragapna bangun nu ngandung kadeudeuh. Beda srekna. Ragap kitu mah lain ragap nu ijin. Nah, kedah nyebat kumaha atuh abdi teh. Ani bari sengar-sengir nahan kanyerina. Nyebut ngaran we na teu bisa. Nyi Tarsiah nyentak. Munda teu acan terang atuh. Saha kitu jenengan teh? Teu perlu nyaho. Moal ngamumurah maneh ngaran di dieu mah. Nyi Tarsiah nyentak deui jeung molotot. Har. Nyatu kumaha tiasa nyebat atuh. Masa bodoh. Kan lamun salah, awas. Ulah sambatkan haya. Bet mata bingung atuh. Andi teu beda we ti nu humaneuar. Memang bener. Manehna teh ngarasa bingung. Lain bingung kudu kumaha nyebut, tapi bingung mikiran. Kumaha kahayangna ieu awewe teh nu sabenerna. Petalakuna kasar, kawas nu miceuceub naker. Tapi tempo-tempo ebreh rasa kanyaahna. Lain, naon sababna? Pang nariributan jeung Bahrawi teh. Malas kan nyeri badannya. Tapi lamun dik carita anana, anika teh kawas-kawas muridna. Nyi Tarsiah nanyakeun, naon nu jadi alatan pangna manehna patelak jeung Bahrawi. Mohon, abdi teh muridna. Mung nyaeta. Da janten bendeng soteh bane we. Anjeunna bade nelasan pun bapak.
Andi mere penjelasan sakadarna. Gitunya. Ya pantes we atuh. Bener we ketang. Sanajan guru oge, arek ngabinasa ka kolot urang mah, ulah diantep. Memang mata kawalat ngalawan nu jadi guru teh, Andi. Tapi lamun urang teu daek ngabelaan kanu jadi bapak. Ngaranna teh anak doraka. Moal jamuga hirupna ge. Dasar si Barowi mah. Keur jahat teh dengki deui. Memang kudu aya nu ngawarah. Ngan hanyakal we. Andika teh teu kuat. Teu sangka pakarang pecutna sakitu hebatna. Tarsiah rada leuleuh nyaritana. Red ka Andi diteuteup saseubeuna. Nepi ka Andi kapaksa ngabalieur. Lantaran ngarasa era parada diteuteup antep-antepan. Sumohon mung nyaeta. Nyaeta we da abdina teu kiat. Untung we kabujang katulungan ku salira. Salira saha? Tarsiah gancang megat kalimah. Salira didinya. Andi ngarasa bingung. Kudu kumaha nya nyebut. Nyata mah kebenaran we kuring ngaliwat. Sumuhun kalaresan. Da upami teu aya nu haat mah. Abdi teh panginten ayeuna tos ngajolor kantun babatang. Andi bari ngareret. Da lain karunya kami mah. Eta we. Ngara Andi ka ulah paeh ngora-ngora. Teu karunya bari nage. Sajelemahan nu rek mikarunya ka Andika. Tarsiah ngadadak nyaritana heuras deui. Andi barang ngadenge caritaan Nyi Tarsiah kitu teh ngan ukur bisa ngarahu. Memang bener-bener ngarasa bingung. Tapi ari hate ngarasa ngaheab ngadenge pok-pokanana nu sakitu resagna. Mun teuras kana panulungna mah. Sanajan manehna ayeuna sasat keur ka Cidaripuhna. Da moal diantep ieu. Kajeun kumaha we balukarna oge. Kumanehna rek dilawan. Moal diantep sakarepna. Asana teh ku gede hulu. Ngahina beak ti karep. Sanajan anggapan anjeun kitu ge. Tapi da kuring teh tetep we sacara hiji manusia anu ngabogaan rasa budi rumasa. Kuring ngarasa kahutangan budi ku Andika. Andi ayeuna mah nyaritana ge heuras bari mencrong ka Nyi Tarsiah. Nyari kitu rek kumaha maksud Andika teh? Teu rek kumaha. Paling-paling nganuhunkeun atuh mun bisa hayang malas budi. Teu perlu, kami mah teu perlu. Teu perlu, kami mah teu butuh. Ya, teu naon ari memang kitu mah karep Andika. Ari ayeuna rek kumaha kitu pilakuan Andika teh Andi? Ya, rek balik we. Da moal enya terus ngaringkuk mah di dieu. Bisa kitu lempang sorangan. Ya rek maksakeun we. Ari Andika teu maksud rek nganterkeun mah. Ulah kapalang nulungan. Taya tenaga leuwihan Andi. Teu dihakan ku bedogna si Barowi oge. Pirang-pirang untung maneh teh. Nyi Tarsiah bari jung we cengkat sarta bari teu malirea deui ka Andi. Reos we manehna indit deui ti dinya. Saseleket hanyet ka luhur nepi kalesna teu katembong. Nyi Tarsiah teh teu ngareres deui ka tukang. Nah, aya awewe aneh-aneh teuing. Kakara manggihan nu kitu peta lakuna. Moal kitu manehna teh sinting mah. Geus 2 kali aing ditampilin ku manehanana. Lamun teuras karunya mah. Sarta geus aya tulungna ka aing. Piraku eta diwarah. Nah anak saha cenah. Jeung rek ka mana?
mana los-los ka dieu. Kapan lemur nama di hujung. Andi ngagerentes. Manona tetep mancok kaluhur. Ka urutna Nyi Parawan ngiles kahalangan kurembetan. Bari sorana we ting peletok motong-motongkeun regang anu ngahalangan jajalaneun. Kanca dangu bogoh we nu teu ngarti sarta nu teu nyaho mah saperti Andi mata kaget oge. Naon sababna nu matak Nyi Tarsiah aya di dinya. Mangka-mangka ti dinya ka hujung teh lain tempat deukeut sarua we jeung ka Cipancar. Malah leuwih jauh mun make jalan kaleles mah. Kajaba lamun motong kompas. Tapi kawasna moal wanieun awewe mah lamun ngagunakeun jalan torobosan. Tapi pikeun nu geus nyaho mah babakuna urang lemur hujung. Memang geus biasana Nyi Tarsiah teh sok lumaku jauh. Boh 2 bulan sakali atawa paling gancang sabulan sakali. Sok lunta ti imahna. Nu maksudna tayalian nyaeta rek nepungan bapana Ki Jantra nu manggon di lembur Ciaro. Ubuhan mojang anu boga pangabisa. Di lain-lain ge warahan nu jadi bapa. Katurug-turug deui ngabogan hate nu teuneng ludeung. Malah semu-semu nu angkuh sok ngahiyang ka batur. Lalakon nu sakitu jauhna teh tara ieu dipake seunggah. Bakuna mah percaya kana diri pribadi. Mun aya naon-naon di jalan, manehna mah sanggup nyang hareupanana. Eta sababna nu matak Nyi Tarsiah aya di dinya. Harita teh rek nganjang ka bapana. Kahiji geus ngarasa sono. Kaduana atuh butuh ku duit lantaran bekal di imahna geus beak. Maklum Ki Jantra teh langka pisan datang ka hujung mah. Rajeun datang salol naker. Tiap nempo teh lain bobohongan. Ari katiluna manehna teh rek menta diwarah deui elmu panemu nu leuwih ampuh. Lantaran waktu manehna kungsi dielehkeun ku Andi teh wudu jadi pikiran berang peuting. Ngarasa teu ngeunah hate make bisa dielehkeun ku pantar Andi nu dianggapna jajaka tanpa daksa. Waktu nepi ka tempat di mana Andi keur pacenta-centa jeung Bahrowi, manehna ngarandeg. Saterusna sasalingkeran nyumput di nu buni ngawaskeun. Kaduana oge memang apal. Nu saurang nyata Bahrowi, nu harita dibarengan ku Ardasim, Katut Sudinta, sidik musuh bapana. Atuh ka Andi beunang disebutkeun musuh manehanana pribadi. Dina waktu derna galungan Andi dihurup. Saeutik oge taya pangaruh naon-naon pikeun manehanana mah. Malah kahayangna mah babar kabeh paraeh. Puguh kaitu ka ieu oge geus derekeun musuhna. Tapi waktu mireungeuh gerakan Andi nu sakitu tapisna dina nyang hareupan nu jadi lawan-lawana. Mimiti hatena make rada katarik oge. Malah antukna mah make boga rasa lebar sagala. Lamun pantar Andi nu sakitu hebatna kudu ngalakon ngajolor jadi korban pangaroyokan. Leuwih-leuwih barang Andi ditarajang ku pecut. Nyi Tarsiah teh nepi ka nyapan sagala. Sok sieun Andi bobor karahayuan. Teuing kasurung ku parasaan naon. Nu matak manehna jadi mihak ka Andi anu memang geus jadi musuhna. Ngan nu tetela mah manehna teh ngarasa kataji ku kahebatanana. Anu kumanehna jol-jol ka uji we yen tingkat pangabisaan ieu teh memang lain bantrak-bantrakeun. Pantes manehna ti heula kasoran da memang nya di aku. Yen Andi teh lain pitandingeun manehanana. Waktu Andi dererejang ka sisi gawir sarta jelas rek dibinasa ku Bahrowi. Mun ngagugu kahayang hate mah geus hayang gajel-gajel we manehna nulungan. Tapi dipikir deui
Kitu peta teh sarua we jeung marabkeun maneh. Moal aya paedahna. Kalah manehna we bakal kababawa binasa. Komo lamun Bahrawi seug nyahoeun yen manehna teh anak Ki Jantra. Tapi sanajan kitu manehna geus gilig yen Andi teh kudu ditulungan. Ku kituna barang bedog Bahrawi geus dihembatkeun teu parah deui kope manehna nyokot batu belawar we dibaledogkeun. Meneran kena pisan. Tapi lain deui ngarasa kagetna lantaran Bahrawi teh sacara dadak-dadakan pisan jadi ngabolaikeun maksudna. Leuwih-leuwih ngarasa teu ngartina teh sanggeusna ngagubragkeun musuh teh Bahrawi jeung dua baturna kalah katerus malabur lalumpatan bangun anu manggih kasieun. Sanggeus karuhan Bahrawi teu tembong irung-irungna acan. Kakara manehna wani kaluar tina panyumputanana langsung muru ka sisi gawir. Terus manehna saseleket turun bari gegeroan. Hatena lain deui ngarasa hariwangna. Sok sieun jiwana Andi teu katulungan. Puguh gawir nu sakitu lungkawingna. Nah atuh ari geus kok jeung Andi kapanggih. Hatena nu tadi hariwang teh ngadadak leungit. Teu kahartina teh bacorojoy deui. Timbul deui pikiran ngewa. Aya pikiran rek terus we dihanca meungpeung keur teu walakaya. Tapi aneh deui bae. Hatena jadi murengked. Demikeun. Malah antukna mah manehna teh ngarasa bingung ngulain di kieuna. Lantaran jadi teu paruguh rarasaan. Tempo-tempo rei geuleuh. Tempo-tempo jorojoy. Aya rasa watir. Waktu Andi ngebrehkeun ka hayangna supaya dianteurkeun. Memang hatena mah hayang ngabarengan. Nganoro kaya. Hate angkuhna teu mikeun. Katurug-turug ngadadak ras deui kana maksudna sorangan. Kana rek ngadatangan anu jadi bapa. Turug-turug masih jauh lalampahan. Ieu sababna nu mata kalawan teu barang pirosea deui ka Andi. Leos we manehna init deui ti dinya. Ari Andi kanca sanggeus nyitar siah ngaleos teh. Manehna oge maksakeun hudang, jung nangtung, semu rumanggieung. Saterusna angsrod. Manehna kakarayapan, hanjat bari nyuai-nyuaikeun rerembetan anu ngahalangan jajalaneun. Nah atuh kakara oge meunang sababaraha angsrodan ngadadak kadenge nu gagalaprakan. Ras we manehna inget kasih ruyuk. Lantaran sidik moal salah deui eta teh heulangna. Kapan kadinya pisan moal lewengna waktu tadi kabantingkeun ku pecutna Bahrawi. Aduh kanca cak. Ieu carita urang pungkas heula kancanya. Insyaallah enjing jaga nenggeto. Ieu hanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teudeun di handeulem sieum. Paragi nyokot ninggalkeun, mangsa datang samper deui. Hatur nuhun, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.